Beran perem. Lajeng ya astajinga dijiat ku ya Semar Badranaya. Atuh ya astajinga leungit tampel lebih hilang tanpa karana. Ngajangelek jadi sinatria kasep karempreng koneng gandang pertengdang. Cahaya sesekar ingwang nur cahaya sesekar ingwang cahaya papat warnane ya kilang bumi ningali ingkang samya sampun prapta kagetna kagiri-giri ladiadeni rakang sampun prapta biasa Arjuna sareng Gatot Kaca kaget kasumpingan Astrajingga anu kaayaanana estuning sapa parijeng kesang badak kesang lemut kitu kaayaanana I Astrajingga anu lebebet kaya padepokan ayeuna mah meureun geus reureuh tina soakna tina reuwasna sok gerawak cabalaka cepot ulah aya anu dingding kelir genang siloka grapedar sacara basna naon anjeun datang ka dieu aya naon nyusul ka ulah pot agan sia teu acana jeung si abdi hapunten parantos ngaririweuh kawaga rupina agan sareng juragan Arjuna juragan Gatot nuju ngobrol kawaga ku jisim abdi nanging dalah dikumaha atuh da jisim abdi teh ieu teh darurat pisan kalintang pentingna kanggo jisim abdi ieu kajanan tenan teh agan aya naon cepot nguningakeun agan tadi nama abdi teh kaitu ka Madukara bade ka agan juragan Arjuna sareng juragan Gatot Kaca nanging teu aya saurat teh digingsir lingih ka dieu nya jisim abdi teh isin-isin ge ka dieu we ieu teh agan teu nanaon sepot teu nanaon aya naon cik da wala si laing nu ngomong da wala aing mah pondok leta sieun kacaletot teh geuleuh nanaon da wala nguningakeun ieu teh sepuh kumargi jisim abdi ka dieu teh ieu teh bade laporan abdi teh laporan naon kaayaan di Tumaritis di kampung Tumaritis desa Kenal Gorowong naon tadina naga kampung Tumaritis teh estuning ayem tur terentrem
Tiis celi herang panon. Tuluy. Tak. Nah, atuh teh disangka teh diduga sepuh katumaritis teh datang karaman sepuh. Aya karaman sumuhun dulu itu. Aya pancang pakewuh di tumaritis teh ngadak-adak kadatangan begal. Begal sumuhun. Begalna teh buta-buta jarangkung ageung sepuh. Dulu itu dari nama abdi teh tenang agan aya bega teda biasa nama bega mah ngagasap harta kakayaan da abdi mah tenang sia teda abdi mah teu gaduh naon-naon atuh agan matak tenang abdi teh tadi nama aya gaduh ento ge hiji wehuluan matak abdi teh tenang we ieu teh janten dari nama nanging siung horeng simana horeng geuning eta bega teh sanes bade ngabega harta kakayaan sepu lain ngabega harta kakayaan sanes sepu naha naon naon buru-buru bejakeun siput sing horeng eta teh bega teh nyulik pun biang agan inung maneh diculik cumuhun pun biang teh digusur agan diculik inung maneh diculik sebut cumuhun agan usaha upara karaman tibana jawab jawab bade urmah syawak aing teh disentakan wae usaha diculik cepot usaha diculik cepot ku eta begal agan buta-buta jarangkung ageung aya gegedugna ngaranna teh kalaka murka eta nu jangkung ageung pisan mah agan patihna nu ngagusur pun biang teh nyaeta namina patih kala serengi ku abdi atuna lain lawan ku maneh boro-boro ngalawan agan da teu seueur seueur pisan abdi ngalawan pun biang digusur ke ari bapa maneh kemana nyeta agan katurug katutuh nyeta abdi teh nah sialeresna mah pun bapa teh parantos teu aya tilu sasi teu aya bapa maneh eueuh sumuhun sabaraha bulan tilu sasi pun bapa teh teu aya kabur pun bapa teh teu aya agan lunta ti kopiro rompok tos tilu sasi dulu itu jadi abdi teh ieu teh leungiteun nu jadi bapa leungiteun nu jadi inung ayeuna agan barang keakan pun bapa teh tilu bulan teu aya agan cul kewajiban mangganing hutang ka Bang Emok loba bapa maneh nginjem ka Bang Emok ari nu namut mah abdi nganu mayaran pun bapa jadina ayeuna teh abdi teu kabayar ka Bang Emok teh agan. Moal poe rebo kudu berjanji we abdi teh tuluy. Deudeuh teuing. Eta kira-kira na ka mana bapa maneh? Nyeta duka agan. Da ngawitanna mah subuh eta teh ayeuna teh subuh. Subuh. Abdi teh bade salat subuh beres adan teh ka tajug abdi teh opatan. Pun bapa abdi sidawala sigareng. Bade salat subuh di tajub beres wudu beres naon sadana teh pada salat subuh teh rada ngarandeg nah bingung saha nu jadi imam silih suntrungkeun kabeh teh weh hudaek jadi imam ampir-ampiran pasea bijing sigareng gara-gara hayang jadi imam atuh di tajub teh sanajan opatan misah we salat teh masing-masing dan si dawala mati sholat tong ka mana karap sama kejeng teu sholat nah dan sholat kumaha sia kumaha sujud ka beulan ku irung panjang ngigir irung sujudna itu agan tadinya pun bapa teh beres sholat subuh teh teu aya jelig
Ditajuk teh teu aya pun bapak teh dugi ka ayeuna 3 bulan teu aya pun bapak. Barangkeakan abdi sareng pun biang agan. Malahan mah upami agan percanten mah abdi teh ieu 2 minggu can kararaban sangu agan. 2 bulan sandahar sangu. 2 minggu cumuhun 2 minggu agan abdi teh tengah dahar sangu. Ari dahar naon? Tadi we enjing-enjing abdi teh ngaliwet. Tuh dak kumaha dah heureuy wae yang baikkeun-baikkeun antep-antep-antep. Dicarekeun anu leuwih gelo sieu mah. Keur kaweur meureunan marukana liwat lain sangu. Tuluy tah pun bapa teh teu aya agan. Da turug-turug pun biang kemari agan. Digusur pun biang teh agan. Dudeuh teuing. Bari susumar eta raja buta teh kumaha cepot cenah lamun hayang inung maneh balik deui wayahna inung maneh teh kudu ditebus jadi eta buta teh menta tebusan nyungkeun tebusan agan Arjuna timbalan eyang wayahna siapkeun duit anu saloba-lobana karunya tah ieu aya nya ka rakyat buru-buru tulungan. Siapkan duit saloba-lobana tebus eta Siti Ragen hayang sabaraha ditebusna sanes ku artos ditebusna teh agan lain ku duit sanes kunaon isin agan isin pada nyebatkeun anak agan sok bejakeun sepot hayang kunaon tapi ulah benu agan naon tiasa cenah inung bisa inung maneh dibikeun deui tapi kudu ditebus kunaon ditebusna teh nya eta kulayang jamus kalimusada lambang kawan nagara amarta sepu ai ujar meneng meneng Gusti peteng yatinira ni jar meneng-meneng Gusti peteng yatin nira hatin nira lirik kalimpudan mega budara kawolan mega putih wala salin sumabda wala salin sumabda salin sumabda jadi menta tebusana na teh kulayang jamus kalimusada sumuhun sepu ampura cepot ampura dawala lain teu bisa kaula ieu mah ngawakilan Yudhistira we da sarua pasti pamadeganana jeung kaula kumaha sepu cing inget ari layang jamus kalimusada teh eta teh lambang kaagungan nagara amarta bayangkeun kumane ieu teh lambang kaagungan nagara amarta lamun ieu layang jamus kalimusada dibikeun ka eta anu nyulik inung maneh sarua we jeung Yudhistira teh mere nagara Amarta. Eta kitu abdi ge kedah kumaha teu sembuh da abdi nyaah ka pun biang. Da lamun aya pun bapa mah ngagenten abdi moal ka dieu. Da pun bapa teh aya anu kabeger meureun pun bapa teh. Kawin deui meureunan. Ulah kitu ka kolodah da bapa aing mah cunihin. Kawin lari juga. Jigana bapa aing teh kawin lari da wala. Kawin lari kumaha nepi ka ayeuna meureun teureun-teureun lari we tuluy. Hampura cepot hampura hampura jadi teu bisa. Layang jamus kalimusada teu bisa dibikeun ka begal. Kieu we. Gatotkaca. Wuyut. Arjuna eyang tah ayeuna waktuna anjeun nyaah ka rakyat.
Ulah tempo butuh wungkul anjeun nyaah ka rakyat teh ayeuna buktikeun nyaah ka rakyat. Sok belaan astajinga, belaan dawala, belaan setia raget. Wayahna et di mana teteh ieuna diculikna? Jaurna bae di alas ti Brasara sepuh, di alas ti Brasara timalan Gatot Kaca Uyut. Wayahna bantuan, init anjeun ka alas ti Brasara. Tingker eta leuweung. Ulah aya nu kaluar ti eta leuweung, Arjuna timalan wayahna bantuan Astrajingga sampeur Bima, sampeur Nakula jeung Sadewa. Percaya ku opatan eta ge bakal kaungkulan eta jelema. Ieu jelema lain hayang setia ragen, tapi jelas ieu rek makar ka nagara Amartapura. Ieu rek ngajajah, rek ngalunturkeun wibawa jeung komara nagara Amartapura. Wayahna Gatot Kaca ulah nepi ka leupas tina kasaktian anjeun di ditu. Tibalan Uyut, mangga Uyut teuleum. Mangga Eyang, kaula sanggup, sanggup sanggem kaula. Wayahna buru-buru bantuan Nyi Astajingga jeung Dawala. Gusti nu agung, nuhun sepuh, nuhun. Wayahna Arjuna, sae mangga Eyang, hayo buru-buru. Astajingga abdi agan, sapanjang kaula masih keneh aya, dijamin kaselamatan maneh ku kaula jeung nu maneh. Nuhun agan, nuhun. Nuhun agan. Geuleuh teh ceulik sia aing teh. Susul Bima Arjuna timalan mangga Eyang. Hayo mangga. Kaca iya Uyut, wayahna dangukeun ku anjeun. Eta begal anu aya di leuweung eta, wayahna anjeun kudu diplomasi heula. Carana damai heula, lamun teu bisa dibawa damai kakara anjeun jeung kakerasan. Tibalot, nyen tinakan jeung deui lamun tetep renggenep teu talu ka anjeun. Eta jelema-jelema anu nyulik setiaragen ulah dilepaskeun ku anjeun. Basmi kuanyin nepi ka akar-akarna sabab ieu bakal nimulkeun karaman ka nagara Barta. Timbalan Uyut, mangga Uyut. Sok wayahna bantuan Astajingga timbalan, timbalan. Pot dan tenang aya aing pot ngabel. Sabaraha poe teu manis teh? Tilu bulan aing teu manis atuh da. Bapa eueuh teh aing tara manis. Dina ayana ge tara mani akang mah. Berat nyuhun, berat nanggung, berat narimakeunana agan. Mudah-mudahan kasihan agan cing dijanten jaminan di yaumil akhir. Ih dawala amin nuhun dawala, ieu teh kawajiban kaula dawala. Anu perlu nyaah kanu jadi rahayatna, anu kudu rakyat diistimewakeun ta ayeuna beureunan anjeun bakal jadi istimewa di belaan kudunungannana. Timalan agan bade permios abdi da pangenten tebih nya dawala. Tebih ieu teh agan lalampahan teh ka alas ti Brasara teh pasti. Saminggu abdi mah leumpang teh ka ti Tumaritis teh ka dieu teh. Nya. Mohon agan permios mangga. Kumaha? Semohon da pangenten di jalan teh seueur anu dagang agan. Ngarti kaula gedang usaha. Mun da pangenten moal seubeuh ku di perong. Ye. Aing bodo. Yeuh 200 yeuh. Naon agan bawa? Naon bawa? Ye, nanda abdi mah teu nyungkeun bawa. Jajak kalau hangka siron hatu nuhun agan ditampi ku abdi ridho agan ridho tami handi itu ngeusit kumah teh nya permios agan mangga 200.000 lumayan aya keur ngeusian kuota aing ai taun teh tong sirih
Gurik maka jeng gado di kaing. Ya. Atuh abdi ge bade permios agan mangga mangga astajinga cing salamet. Ji. Heula. Margi jisim abdi mah urang Sunda. Aing ge apa maneh teh lain urang Manado. Sumohon. Ari urang Sunda mah aya mun mipit kudu amit mun ngala kudu bebeja. Jadi istilahna mah upami undur kedah katingali punduk dongkap parantos katingali tarang. Bener. Sumohon. Jik, keula. Ya tetebih agan ka itu tegeningan. Ka mana? Ka alas keberasara teh pasti jauh. Sumohon. Njik, heula. Da panginten di jalan teh seueur anu dagang. Nya pasti dan usaha. Mun da panginten moal seubeuh ku di perong ku abdi teh. Nya nya hayang seubeuh mah kudu di dahar. Nya panginten sateu cari dahar teh kudu di pasar heula. Nya nya dibeuli mah nya dipaok. Nah teu mati. Jadi kumaha atuh ubanaon nya teu dagang nya antep we atuh sanes diantep da sok ngagerowan ka abdi mang cepot raosan heula ieu ku patahu atuna asaan mah asaan we mun atos di dahar teh pengen jadi bak di tuang ku abdi teh pengen teh minta dibayar nya nya da batur teh di modalan mun abdi teh gaduh hartos usaha atuh juga batur. Nah ne cing aya kadae kanjeun teh cing bisa usaha ka itu. Assalamualaikum. Naon? Waalaikumsalam. Salam. Saya tak ieu abdi cepot. Ya kumah urusanan nu dagang. Teuing kumah sia we. Ya abdi tinggal naon. Kosong pisan. Ye, kosong pisan ieu kumah ye. Diajar puasa, diajar perih geura sok. Cing salamet cepot gini. Kumah kan? Cing salamet. Amin, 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 amin. Masya weh. Ay ay ay. Gatot gaca paman. Wayahna urang bagi-bagi tugas ayeuna. Bagi-bagi tugas kumaha? Anjeun mati heula jeung astrajinga ka alas ti Brasara. Dupi baman, Mang mah rek ngajemput atawa nyamper bapa hidep Bima. Bisi teu bisi di ditu leuwih loba pasukanana. Mang rek nyamper bapa hidep. Tapi lamun ayeuna naon buru-buru bejan Mang. Sae bangga-bangga. Hayo urang pada-pada rumah apa bangga paman bangga. Mang ti heula sae bangga. Pot, abdi, dawala, abdi, tuturkeun aing. Sae mangga kan mangga. Wasal baka bebela ka maneh cepot tintang ti aing. Hey, begal. Utang pati berapati hutang wirang bae wirang. Sing harepan aing Gatot Kaca. Awas. Yeah.
luar biasa dilejang. Dunungan nepi ka hebat kitu ngabelaan dewek teu. Beke inget teh kanu jadi bapa aing Bapa Semar. Di mana atuh bapa ari bapa? Cul kewajiban kanu jadi pamajikan kanu jadi anak. Katuruk katutuh hinung aing diculik leu. Kudu kumaha aing leuy? Tarasa nama kia geneng uwe hinung jeng bapak denya. Mata kade ulah ngamomorekeun kanu jadi inung kanu jadi bapak jadi leu. Bagjakeun mengpeng aya. Ulah nepi ka ngareuhetan hatena nu jadi kolot. Kade ieu ka dulur-dulur akang di dieu. Mihape inung, mihape bapak. Ulah nepi ka dihareuhetan manahna. Sabab lamun ngareuhetan hate inung jeung bapa bahaya hirup moal waluya. Sanajan luhung ku ilmu jemar ku panalar sugih ku pangarti anyeun ngunghak sampalak kanu jadi kolot ti gubrag anyeun darajatna. Nya. Numata kade. Kade komo kanu jadi inung mawa. Inung ngakanung salapan bulan melenung tapi inung teu punung. Sanajan nyerina kalangkung-langkung dages takdir tinu agung. Sanajan anak rungsing inung tara ieu pusing, matak pantes surga itu ada di telapak kaki ibu. Nu matak bagjakeun nu jadi inung. Lamun hayang senang di dunya, hayang digampangkeun sagala urusan, kade kudu hormat kanu jadi inung. Ulah nepi ka ngaraheutan hatena, ulah nepi ka nyengat salak cai socana gara-gara ka gorengan urang. Bahaya urang ngajaheutan manah nu jadi inung. Doa inung bakal nemus langit ping pitu, bakal nobros, bakal matih doa nu jadi inung. Anu aya keneh sok muliakeun nu jadi ibu, muliakeun sabab doa ibu mah mustajab. Nya senangkeun nu jadi inung teh. Lamun boga paleuleuweuh duit cana ka restoran, pilih tuangan-tuangan anu raraos keur jadi inung. Huapan sakali-kali manu jadi inung teh. Jika urang baheula dihuapan, ayeuna urang geus boga penghasilan sok. Senangkeun nu jadi inung jeung bapa. Anu parantos ngantunkeun ini sok jarah ka kuburan. Doakeun di kuburan sangkan inung urang manjing kana surgana Allah. Doakeun unggal 5 kali sapoe sabares salat fardu teh. Doakeun nu jadi kolot urang nu jadi inung bapa. Robbik pili dunubi wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sok. Da eta kade euy bahaya sabab doraka ti inung jeung ti bapa madangukeun. Lamun dilemur kairanu, dileuweung kaidangdeur. Dipake pangret bingkeng, dipake pamikul bengkung, dipake suluh teruhai matak baluweng anu niup, hirup lir cara gamparan, awak ditinsak beheng dicekek paling untung mangih kokotor, doraka ti indung jeung ti bapa. Naudzubillah syuma naudzubillah. Amin. Nya. Urang nepi ka turun supata nu jadi indung ka nu jadi anak. Oge nu jadi indung oge kade upami anak. Campelak ulah sakali-kali ngaluarkeun kotor kalimat-kalimat tinu jadi inung mati nu jadi inung makade nya. Pan aya dongengna si Malin Kundang jadi patung ning eta doraka ti kolot jadi batu nya. Loba deul dongeng-dongeng teh teh yang di lapang Banjangmas Desa Tonyong eta nya, Kecamatan Paseleman Kabupaten Cirebon. Wapukana pamarintahan Desa Tonyong anu disesepuhan ku pangarsana Bapak Kuwu Iyuherna dina laraga Hari Kemerdekaan Republik Indonesia anu ka-78. Oge hiburan masyarakat Desa Tonyong alhamdulillah sakieu wah empak merbayak sana nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket oge puguh ning ngarojong ka pangarsana Bapak Kuwu.
Alhamdulillah ya teh sobat dewek pakuwu teh. Bageur pakuwu mah luar biasa. Mudah-mudahan pakuwu didoakeun cing panjang Yuswa. Amin. Cing panjang jabatanana didoakeun ku deweknya. Atuh Bapak Ulis Didi teh Sekdes Tonyong. Bapak Apep kip kaur program, Bapak Haji Udin. Atuh Bapak Charman, Bapak Rohidin. Alhamdulillah Bapak Komarudin ayah. Bapak Sukar. Tuh wah deuleuh itu loba. Atuh Karang Taruna Bangkit Bersama Desa Tonyong. Kang Abet. Kang Ooy Khairudin. Bang Mandor Kamal. Pak Sopian, Pak Rudi ayah. Alhamdulillah Tacanti BPD Desa Tonyong Araraya Kang Amar ti ketuana atuh Pananang Panana Supriyatna MCD Kang Mansur Aam Sisnawati alhamdulillah atuh Bapak Babinsa Bapak Bankantimas Bapak Bram Bapak Irfan atuh kalaresan kasumpingan tokoh masyarakat Desa Tonyong Bapak Haji Jamil Abdul Latif LCME Ketua DPC PKB Kabupaten Cirebon. Haturan Bapak Haji Jamil. Hatur nuhun. Bapak Insinyur Haji Udin Wahidin. TMWC NU Kecamatan Pasaleman. Bapak Acum Toko Azril. Bos Atam Ketua Paguyuban Nasi Kuning Balebat. Atuh Bapak Haji Tasab aya Mat Saleh Dewan DPRD Kabupaten Cirebon aya alhamdulillah Pak Kubu naon Pak Kubu naon nah da abdi mah Pak jajak kolong kasiron nuhun Pak Kubu nuhun Pak Kubu alhamdulillah jajak kolong kasiron alhamdulillah nuhun Pak Kubu Atuti pamiarta wayang golek pabuaran aya Mang Eka Jumiarta Mang Warong Isantosa Paijin Kevin Topik Jos Kang Dimas Atuti Pasleman Kuwu Anwar Sarip Mang Bano Aceng Cengoy alhamdulillah deuleu ngaleutkeun duh nuhun Atuh Bapak Kuwudara Tanjung Anom aya. Alhamdulillah. Tirandegan oge aya Pak Kuwu. Tirandegan eta tinya ti Brebes. Ngajak museum PT Aris Munandar, Bos Mele, Bos Galing, Bos Dede, Bos Narko, Bos Johar, Bos Alim, Bos Nawi, Bos Encol, Bos Wani. Ti Ciayu Majak Kuning, Kang Tatang sakulawarga. Di pasukan Denawa, Kang Idoy, Kang Ojoy, Kang Guspur. Di Cikaduetan, weh, Kak Edi, RT Wasmat, Dani Kepo, Kang Kus, Tony Pramudita, ayah. Di Ciledug, A. Agus. Di Panembangan, Pak Haji Sutisna, Pak Kubu Rohanto, Desa Cikakak, Banjarharjo. Wah, loba dulur-dulur. Alhamdulillah, Jajak kolong kasiran nuhun kasidayana ya. Mudah-mudahan nyalawer bagja urang dieu balalageur nya. Pada Agustus tateng wapoe nya. Beungar mun aing. Nenang ke bageurna Pak Kubu teh da Pak Kubu mah dewek ngawayang di mana teh ah nonton ya jeung mah. Oh hebat Pak Kubu mah. Mangga Bapak saya, Pak. Oh, Pak Am nun Pak Am. Alhamdulillah. Lain mang apa ngopi heula ah heula dalang ge dilema tuh da yang ngopi meureun alhamdulillah saha ieu bapak saya pakadus sukar oh pakadus alah punten pak mungkin saya punten nuhun jajak ulun kasiran nuhun ah alah bola lageur urang dia urang isuk ka dede ah Eh, siapa mana cililin ya, pok.
Urang ngadoa akan ca da ieu teh lakuan teh disungkeun panjang kene deui. Weh, sate. Paguyuban balebat. Siap. Wah, ieu mah jawara deui. Alhamdulillah. Luar biasa bagja. Urang ngadoa teh awit Bapak Kuwu, Bapak Yuherna cing panjang yuswa sakali deui. Sajen. Ngaran aing Gatot Kaca. Oh iya, Gatot Kaca teh. Iya, beres. Berarti geus nepi berita na ti si Jepot. Urang ajar sia. Sate teh. Ngaran aing Gatot Subroto. Allah sate. Tah gan ye gan teh jelema gan nu maling inung abdi teh gan ye gan. Tu mantap goblok teh. Urang ngajar sia ka mana inung aing? Aya inung sia mah teleung. Ha? Bareukeun sia teu bisa. Agan ieu jelemana ieu nu ngakusur pun biang teh ieu. Ieu jelemana ieu. Si beureum beungeut ieu. Nu beureum beungeut mah di mana-mana ge bangsat. Bener da wala euy bener euy. Bener? Heeh. Tapi nabina teuing sa beureum beungeut. Nu beureum beungeut mah brengsek di mana-mana ge. Bener da wala euy. Karasa si goblok. Nu beureum beungeut mah bajingan. Ceremah nu bareng banget mah. Bener da wala euy. Nu bareng banget mah tekop aya deungeuna batur, celenun-celenun di bawa. Deungeuna batur teh digubug. Aisy teh tadi teh ka aing teh. Naon da ieu mah ka itu? Eh. Mending ngebahas deungeuna goblok. Iraha sia nyatu jeung itu? Na teuing sia teh. Tulang. Mana anu ngaran Gatot Kaca? Ieu dareup. Gagah kieu Gatot Kaca. Mana Gatot Kaca? Memang kalau Gatot Kaca. Di podaran ku aing sia. Jeung aing sia mah goblok. Nu ngomong sia bae saha? Dewek. Mane? Heeh, anjir. Sia teh makhluk hirup. Si gobloknya heeh, anjing si goblok. Sugan teh lain jelema. Alah, kakara aing mangih jelema nepi ka goreng patut kieu. Anjir eta huntu ngan hiji. Si teh huntu permen goblok. Si goblok ya. Alah Gusti ieu jelema nepi ka goreng patut kieu. Si lain naon parapna goblok. Si setan anjing. Aduh, ai mane boga kaca di mah. Kaca naon? Kaca enteng. Nya boga osok kaca. Nya mineng. Teu nyeri hate teh beungeut jiga kitu. Da aing mah lamun ngaca beungeut jiga sia meureun teh ngagantung maneh mah. Laran kuring da wala teu nanyakeun anjing. Da hayang wawuh jeung make kopaya aing. Kebaturan. Aduh, ieu we jeung si beungeut-beungeut. Hay aing jiga naon si goblok? Maneh hayang nyaho jiga naon? Heeh, jiga cangcut anjing. Si setan si cangcut gampang anjing. Alah, cangcut baseuh si goblok. Si loba daki cangcutna. Kan bae aing jiga cangcut, sia jiga eusi cangcut. Atuh jiga kanyut anjing. Eta geuni enggak paduli anjing ah. Jing. Iya euy. Aya bahan ribut jeung cangcut teh ieu.
parantos paduka repan sareng ieu patih kelas rengi anu mana menta tebusan layang jamus kalimusada pikeun nebus Dewi Setiara geun kitu kayaan. Ngandika Gatot Kaca anda apa cik aing rek nanyakeun pasti maneh datang ka direk nyelemetkeun si Teragen bener memang kaula rek nyelemetkeun was Teragen was Teragen mana aya si Teragen masih kene salamet masih kene hirup ha candi kumaha ku aing. Tapi lamun maneh teu mawa layang jamus kalimusada nganu harpi inung si cepot paeh koi gantulungan gan tenang tenang cicinda dengeh kumane naon dengeh pasti dengehkeun koi mending oge anjeun anya salah bongkokan kai maksudna dengeh tong boro-boro nu asli na ieu layang jamus kalimusada sanajan aya nu palsuna ku aing mah dibikeun. Goblok sih. Atuh Setiaragen bakal pae. Ih kayak nyaho. Lamun bener-bener maneh laki langit langan jagat. Baik, Setiaragen bawa ku maneh yeuh. Geura bejat geura dadak kenca ka tukaula. Nuhun agan nuhun. Anjir wanian doi. Wanian doi. Geloy. Cicing sama receh jeung aing goblok. Naon sia jangcut? Aing teu ngomong ka sia. Kurang ajar. Jadi maneh teh teu mawa, moal dibawa ku aing. Eta layang jamus kalimusada. Berarti maneh ngajak pitutama. Degeh ku aing, panjen. Sakali deui meneng serap bongkokan anjing tribatan parlak paragat nyawa kabeh ku aing. Woi. Apa kon wani marang aku? Ora wani dening apalu lanang ku lanang. Aci mulah ditekah lah maju aku lah pes ya aduh kadia sya kapir kasaha maneh kurang ajar Yahudi sya diuk goblok sya murtad kurang ajar Jerman empel tapi nabi natein sya si sampah masyarakat si korban keluarga nabina-bina teing siate si tara udunan ai udunan tara ai dahar panggedena nabina-bina teing si tara jumahan eh goblok nyaho ti mana aing tara jumahan nya nyaho heuh nyaho ti mana ning awa di masjid aing eh dengekeun ku sia masjid sia di mana aing dimeni pokoknya poe jumaah wa di masjid aing lalaki berarti eta lalaki terjumahan Allahu Akbar. Hei ajik dua tuh ya goblok geus wudu aing didinya ulah macem-macem ke jelema iya nah iya jelema teker nguriling nangan taning anya celang nangan lawan can nyaho digetis sorangan coba antah sirahna dagor kulingis kuat modar dong di beja aduh tapi nabi nateng awal alah ajik ongkoh make kopeah tapi jahil kaciri sate make kopeah tapi can pernah ke Arab nutupan huis mungkul sate tapi nabina teing sia cangcut masih ya kaing dia cangcut cangcut goblok ngamak oi aduh nina ngamak na gitu sia da jing sia ketu biwir cemeng gitu sia sia ha awa si maan ngamak sia ma goblok mana wani jing aing dor sia nyaho wani ya da jing alah ditinggang butiwu sia kawain goblok kaget teing natiwu madihakan amis ke sama meh gelut yang aing siya dong tentara ucingan tentara ucingan naon sok lamun bisa berarti jago mana iya bener sok naon siya aing jago tentara ucingan
Tina singkatan-singkatan. Jawab. Cilok. Anjing. Nukitu goblok. Enteng naon? Cilok. Aci dicolok. Ngonyir nyawaan doi. Bisaan doi. Naon doi. Cilung. Aci digulung. Ngonyir bener doi. Cilor. Aci jeng telor. Sok ajik naon doi. Comro. Oncom di jero. Misro. Amis di jero. Gehu. Toge jeng tahu. Jabrig. Naon? Jabrig. Jabrig. Jabrig nga gibrig. Lain. Jabrig deh. Si jajak jika jurig. Lain. Naon aja gitu. Ayo nyawa jabrig. Tara dicukur goblok sete. Ajeng. Kurang ajar licik ajeng. Setan teh. Teh nya jabring mah tara dicukur. Haduh dibales ajeng panggil deui ku aing Jawa coy. Ngaran maneh Gatot Kaca nya nya maneh teh anak si Bima nya heeh heeh maneh teh lamun teu salah anakna Arimi nya ti nagara Pringgandani nya nya asa kumaha teh nanya dijawab bu sorangan aing pemborong goblok kurang ajar sia rasakeun Gatot Kaca di podaran ku aing di podaran naon bu nepi ka kieu kurang ajar awas awas naon deui maneh awas rasakeun anjing meni kuat juga belum kurang ajar Allahu Akbar subhanallah hei anjir edan si Gatot Kaca iyap Allah iya kayak gitu tendangan dunungan aing dari lu gitu-gitu ting masih Messi we dunungan nyir padahal aja dunungan tak super persibnya memenangan oleh wae persib ting liur ah. Sawang muter goblok gulu teh. Gua ngajar siap. Ih. Nak makni ni manak makni hunyak minat ni mayak minat ngana mana hak nok hak nyaknya laut ngana mana hak nok hak nyak Gatot Kaca
Nganok aknya. Gara aku mau iya maneh mangani mau nahan gue. Don. Mangani mau nahan. Di modalan naon. Lain ni mau nahan. Ni mau nahan. Dagang. Anu hingok belum. Lain nak ngang. Ni mau nahan. Mere duit. Ah, ni ngomong ni siapa ah? Ni mau nak ah ni ah ni mau nak lagi dah hiat ah oh innalillahi wa inna ilaihi rajiun maneh teh pae julinungun oh dagang bubur ah nyang minallahil adim lain nak ngang mumur ni mumur kumaha sih itu teh ni mo ni ah ni ya aing nuli ni hanak manyang mane naon aing nuli ni hanak manyang mane sok ayana mane ngaduk ngatnya makan ni mo danan urang ngurang banyak ayana mane Gatot Kaca bakal di podolan wae lain ni mo nolan nikmat danan baca ayo nak mak nih ngak nok ngaknya mak ngak ni anjing jalan nulis ngomong typo eh kurang aja banget nih sok iyap iyap wait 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 iyap nih ni nu aku menye wah lah lah yang kembat nu tengok blok ni jadi warah ngubah-ubah mana kami dah minat dia yang menewa rah-rahan ke Maknud ni. Kurang ajar ya. Ke Maknud dia unuh sini ajar. Ini ajar. Ini ajar. Mana mau menewa rah-rah. Asyap. Buat dia. Buat. Alah. Alah. Isti no aku. Alah. Anjir. Kau belum dia panggung mana. Panggung mana. Tereleh. Air. Menewa kemajuan. Menewa kemajuan. Hidup dia ku ni. No aku. Menecah menang-menang. Air kena. Iyap, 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 wish aku ni. Anu, tong ni tongeng, tongeng. Aing mana dalam ya ni tongeng un. Ni tongeng un dah hok ni hak dah. Ni hak dah dah dah. Ni, lin. Iyap, iyap, iyap. Kurang ajar sia maneh nu tadi neungeuh ka aing balas dendam bae. Kurang ajar balitungan jeung si anjing nu beureum beungeut teh balitungan teh. Sok yang naon? Modar sia goblok sok. Awas sia ku aing. Agama naon bae? Sia terek perang rek nyensus. Nanyakeun agama. Lah. Jawab. Bisi tara salat yang tara siap jelema tara salat teh. Hah? Uing, Islam. Wainya Islam satu mau kenceleng. Coba aja jelema nepi ka kieu-kieu teuing. Kurang ajar sia bawa sia ku aing. Awas. Waya. Iya. Sia teh teu maledog. Tong babaledog kana. Kurang ajar bisi kena ka pakubu ge. Waya. Iya. Ye, pek deui, anjing. Lain babaledogan irung aing. Ye. Yeah. Wanya jik irung meuteu tas teuing. Tuh, tempo tuh. Allahu Akbar. Anjir. Tina naon teh irung di dieu na? Tina kai. Atuh sarua jeung aing anjing jeung diomong-omong. Kurang ajar awas ya. Wes. Awas. Benang sia. Sok, sia lupat ka mana?
aing teh si gegep teh aing. Sok sia malesot, sia dina lesot tangge rangsak. Sok sia. Sia. Aduh, dek nyiku, ayo aing teh pageuh. Sia. Aduh, dek macok. Sok sia dek macok aing hayang nyaho. Lah aya awewe geulis. Mana emajik rek nipu. Banyak yang nukai awewe. Sidik balon. Sok, jadi kemana? Aduh, dek kabur. Dek kabur. Gede hati masih gimana? Aduh, dek kabur deui. Marokana mau dicokot ku aing. Marokana rek diantep punya. Ndu balik deui. Anjir. Bager gelucing sia mah euy. Bager kumaha? Etang geus tepi ka dinya balik ti ku kutukangan ka ditu. Ye, geus tepi ka dinya balik ti gerinya tempo gera. Gera tempo gera. Enjing atuh. Enjing bujur ini. Enjing. Ngarenteut anjing liang taina. Geus tepi ka dinya gerinya balik ti tempo. Ah, geus tepi ka dinya balik ti gerinya. Nya tuluy. Nya aing katipu. Daguan aja. Kurang ajar sia nipu goblok, lain nipu sia nu belegung. Tapi heuh di euy. Kurang ajar. Awas ieu. Si nipu deh ya jadi deh. Si Ata buka kapok. Tuar ku aing siap. Cek aing oge. Anjing jeung macok deh. Nangtung. Mbong hayang ngagoler. Ye nangtung. Hayang ngagoler. Bosen anjing. Ngagoler wae. Mending nangtung. Mbong sok leles tuur. Ye. Main gede duriat. Mbong. Ye nangtung. Allahu Akbar. Nangtung. Aduh jangan. Gak bina-bina teh sete. Aduh ampun. Aduh aja galak. Mau dipikak gelehan siap. Mau dipikak gelehan ku tetangga siap. Gak bina-bina teh. Aduh aja galak. Aduh goblok. Matak naon cici di atas cici. Ajik, ajik, ajik. Ngajedok di dia. Daek milih ka engkang ahli pidato. Yang gandang perteng. Tang ajik. Ubatur ka jojo. Si ajik deh. Bobodok waing siap. Ngorokana di tengah pada mua. Kunyahun si ajik tadi. Wow. Wow. Hai. Jadi ajik lewas goblok itu. Goblok dia siapa. Kamina-mina ting. Aduh ajik kalah. Kamina-mina ting. Kamana biu? Woi, setan, cing tanggung jawab si goblok. Kumaha lamun aing kieu? Kumaha? Di kitu, gugurkeun aing jah. Halik. Teu ningali nu panjang irungna ngaliwat ka dieu? Aya ka itu? Aya, aya. Duh mun pangnewakeun. Naha? Pokona mah hilang permataku. Naon geus sia? Pokona mah keluarga aing tercemar. Viral dulu. Naon? Aing ditu di kebon tiwu.
Nah, dikitu. Dikumaha? Dikitu. Atuh nah dikitukeun. Da teu kaburu anjing. Nanya-nanya dikitu bari persiapan mun kitu teh. Eh, jelema ieu nu nipu ka ieu tadi teh nya. Kurang ajar si cangcut ye. Si acar gelut teh terus cing aya aing. Dor si anjing. Siapa? Naon? Sok. Cilok. Teman nu aing jadi bawab anjing. Cilok aci dicolok heuh bener euy. Heuh mesti poe dewe mana mah. Cireng aci digoreng heuh bener euy. Cilung aci digulung. Cileuh. Cileuh man. Kecil-kecil geuleuh lain anjing. Cileuh. Nyempil geuleuh lain. Naon tarasi beungeut anjing. Goblok anjing hiji-hiji jeung aing. Wah hiji-hiji anjing. Tarasa anjing. Goblok ieu teh. Mun kurang ajar ieu teh. Cileuh nyepi sidik tarasi beungeut anjing ieu teh. Kurang ajar sia. Awas. Usik paisong. Usik. Usik. Alah. Usik. Alah, tulung-tulung. Tulung-tulung. Wah, moal nulungan si aja. Dina tulungan geus teramikeun ieu teh. Tulung-tulung. Anjing. Sungut bau bangke geus ieu teh. Eh. Baru kana beunang. Ih. Hayo. Edan. Gerakan dana luar negeri luar biasa goblok luar negeri what's up ya what ya wes ya alah alah ayo sih alah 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 jadi potongkeun alah ayo eh edan kehel ye jelema tukang ulin ye goblok duit di mana goblok lain ulin piknik anjing tukang usik atau tusik mau modal hese si majik di bawah bener itu kemudian binateng si awal oh iya sok iya wut iya sok kesekini kuma iya sik sia kita anjir gerakan nanang sedu ararane dewa gedan si maju jai sok WhatsApp ya hati yang penting ya. Anjir. Edan. WhatsApp ya hati yang penting ya. Kokot botik kotok aja gitu. Kurang ajar sih. WhatsApp ya hati yang penting ya. Aduh. Edan sia anjing. Kurang ajar ka bangor kokot teh teh. Mina ngagerepe ge nyaho jeung kurang ajar ieu teh. Sok sia. WhatsApp ya hat ya pat ya pat ya. Eta beunang. Darasa sia. Sok anjing. WhatsApp ya hat ya pat ya. Nya ditakis ka luhur ka handap si goblok teh. Lai meni gede. Nah, Ojik. Eta biya kacabak meni gede. Ya, Ojik udah diurus. Aing manak pamajikan tapi ka pegang antep we. Eta we diurus gua aing. Gede mah gede ngan lanyet. Ya, Ojik udah kerees. Udah kernyaring mah kitu ta. Aing mangocai tara kuleungeun. Kumaha kait kene kainya. Kabawa itu teh ngejepret aja itu teh pret cenderung kena bujah teh kurang ajar
Lain aing hayang nyaho euy. Nyaho naon? Eta bisa gede gitu kumaha teh teh? Tah, moal mau dibejaan anjing. Rahasia. Rahasia. Ye, keun bae da moal panghiji jeung aing atuh. Hayang gede. Heuh. Bogoh hayang mah beburuhan ka musuh heuh. Heuh. Lamun hayang gede. Unggah isuk-isuk diurut. Diurut tuluy. Burak kucing teh bari. Tuluy naik kana genteng. Tuluy ngadangkak ke kita cenah ka poe. Mawa bendera Persib dua gitu-gitu ta. Eta teh ngagedean, lain ngagedean anjing ngahideungan ja. Goblok ka yang hideung mah geus disemir. Eh beda hasilna. Tidak memuaskan. Wah herang. Kurang ajar. Aduh. Awas. Was up ya hatnya ketik. Eh anjir paling nyebut gede kain dah letik ya. Letik-letik garancing ya suai mah. Letik tapi peris suai mah. Kurang ajar siap. Was. Iya. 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 Wah. Ingan cokor na nyelap bodong cete pengen malik di malik deh kalau kita nyelap karena iya kena galeng ledot kwa yang tu man aduh mang ampun mang ampun mang apa cilok masih siap goblok udah berarti ketenera han ningali ha ketenera han ningali ningali ingkang samya panangalaga ya ingkang ngalaga ingkang samya ngalaga Lusi lan paingan giri gunung lusi cacing paingan tersangka serbuk camelang nyamuk. Hei para dendawa monor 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 goblok jadi ulin cahikan gitu haling bagian aing cepat buat saya tengah gobok lah yang jamu sekali musyada karena hal gak dia goblok maju saya siara jana benar rasakan saya Gatot Kaca langsung iya raja utawit kalakamurka ngakunakan ajian bekah nyata ngaluarkan angin barat tina sungutna mangkahing Gatot Kaca bakal katiup kesanak angin barat kaliwawa duka di mana? Kela anjing atuh. Duka di mana lagragna ye Gatot Kaca? Kacana ku angin barat taliwawang itu kaayaanana. Cok. Sia, karasa goblok. Kurang ajar sia. Tah. Nu kieu patut ku aing. Obong leutik teu ka deuleu ngapungna deuleu. Heeh. Du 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 du. Eh si Ajing. Paengan awa di luhur depa we dihanap. Goblok deh. Dah, sia.
Hehehe, goblok. Nanaunan. Yey. Cicing. Lapor dihanap daya kagigir nih ya. Nampu juraing haneut teh eta setan sia kurajar awas weh sia. Astra jingalan dawala lompat sakalompat lampet triwas ningali Gatot kasa eleh kuy denawa. Ulah lompat ulah. Hei para denawa. Eta si Cepot yang si Dawala ulah diberik. Ulah diberik balik di, balik di, balik di, balik di, balik di. Wah, budang naon si salah mulai telin si Cepot. Goblok gitu ya. Si Ekek cuma. Kurang ajar, gen antep. Si Cepot cina bebe jadi kadunungan nana anulian. Bejakeun pasti kumaneh na si Gatot gaca eleh leuwih panasaran ka aing kabeh. Antep antep. Siapa siapa ayeuna leuwih kekep ka ayeuna mangga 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 mangga.